Jaya Saparakanca. Mulung judulna eulis anu. Dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nyucak bagian kasalapan. Atoh utama nama kerpa RT jeng Aki Ahmad pangpangna nunggalantarankeun bungah jeng Atoh pedah eulis ayeuna geus daek narima kaayaan nu jadi bapana. Teu mubadir para mitra bieu eulis dibejaan ku Aki Ahmad yen Gan Abdul masih keneh di kuburan baris geus sakitu geus buri. Kanyataan eulis daek mapageun bapana ka kuburan dibarengan ku Ukra bari ayeuna Gan Abdulna geus datang. Boa-boa Gan Abdul moa ingkat di kuburan najan nepi ka subuh deui ge. Sok sanajan sapiting deput aya di dinya. Boa bakal ngenong di kuburan nyacapkeun kapanasaran namplokeun perasaan upama teu disusulan maku eulis ani. Dina ayana ge nu nyusulan yakin moa daekeun ingkat. Upama lain eulis anakna mah nu datang. Eta sababna hiji hal nu pantes naker. Kaayaan Aki Ahmad para mitra, manehna kalayan bijaksana menta sangkan eulis mapageun bapana. Atuh ayeuna datang kacida gumirana sarua jeung sikepna Pak RT. Atuh Bu RT ge najan waktu tadi mineng sinir sampir ka Gan Abdul. Lantaranna mangkeuhkeun pedah ti heula Gan Abdul joledar ngantep karep ka anak pamajikan ari ayeuna ningali eulis segeus akur mah jeung Gan Abdul ngarasa atoh oge jeung bungah nu aya mumatak manehna milu ngabagiakeun nusa terus nanyuguhkeun. Basa Gan Abdul pamitan rek mulang ka eulis jeungna aku eulis jeungna ku sararea dicare. Majarkeun teh sapeuting ieu mah menengin min meningen dong bae jabati walurat teh apa. Oge ngarah eulis teu sedih teuing. Tong boro peuting ieu wungkul dalah upama nepi ka samingu ge taya halanganna.
kitu pokpokan Aki Ahmad mah nu dikenalkeun ka Gan Abdul teh. Ku ayana panyarek dieulis keur Gan Abdul kaya alesan mah. Anu sejen mah bisa wae moal digunggu najan pada nyarek tapi ari ku eulis mah anna harita. Budi basana umaku dareh deh ngelaksanakin oge Gan Abdul kana tayang eulis. Tah geus janji mau dikenalkin hari pinana yen salila saminggu nepi ka tujuhna. Gan Abdul rek tetap tumetep heula di dinya ngarah eulis kahibur hatena henteu ngulungguteun ugu eulis bunga nu taya papadana nu matak pantes diukna ge teu jauh ti Gan Abdul lantaran arita teu mawa salin ukur saraket tawak we nu aya nyapa RT Atma hideung mulang heula ka imah samemeh tahlilan dimimitian atuha mawa heula salin. Dikumisi lila geus datang deui bari mawa tilu setel pakaian. Berada pantes najan teu kasebut weuteuh oge. Ku ayana sikap Pak RT Amas saat Abma saperti kitu. Ugu we bungah naker keur Gan Abdul mah. Nalantarankeun manehna sababara kali nganuhunkeun oge. Di ajaran dipake tetela kabel gemahi kitu nama pantes apandina nangtangtungana jeung umur oge antara Pak RT Atma jeung Gan Abdul teu jauh umurna beunang disebutkeun pakokolot supa. Nu datang milu tahlilan ngadu tuning loba oge dihitung-hitung ayah merengkana 150 urang. Lain urang sudi pelakungku tapi tisinang taman ge jeng tiba bakan jati. Memang loba nuda ratang komo iu ayah Gan Abdul. Sarerea ngarasa regreg lewi nati etak lewi sumanget lewi husu dina tahlilan. Tunahela nuker tahlilan di imah maisa. Ku Gan Abdul nu ngahajakeun milu ngeno bari geus janji saminggu rek terus ka dinya. Kacaturkeun kaayaan Bu Endah nu tihu ku ayana meunang panyabok ti Gan Abdul. Kaimahna amaksak Maria tate. Kaimahna teh ngan sakeudeung ukur disalin baju bus ngasupkeun baju 5 set. Terus asup kana mobil. Samemeh init si Dodo nanyakeun reka mana-kamanana kanu jadi dudungan. Nu datang sorangan bari ayeuna rek miang deui Bu Endah nyebutkeun. Si Dodo najan budak kasebut nage ukur kakara umur 17 tahun, tapi koloteun nyare ka Bu Endah yen ulah ka mana-mana. Najan miang kanu jadi kolot oge ulah upama teu meunang idin tinu jadi salaki. Kitu popokanana si Dodo, tapi keukeuh maksa. Bu Endah asup kana mobil, saterusna ngabeh. Keluar palebah tadinya asup ka jalan Kutamaya belesat ka pulonkeun ngaliwat pada suku.
Basa datang ka imah Gan Padma jeung Duag Icih, Bu Endah teh teu bisa diajak ngomong naon-naon. Ditanya geuheun teh teu ngawaro nu aya mah kebat asup ka kamar, kamar paragi manehna mun ka di panto ditutupkeun cepret dikunci di jero satakerna geus kalakuan anakna. Dewi heran datangna sorangan harita sigama waka keuheul jeung nafsu nepi ka ayeuna. Sakitu geus wanci Isa Bu Endah masih keneh ngerem maneh di kamar teu kaluar. Gan Padma jeung Juwag Icih tibarang datang Bu Endah memang teu ka mana-mana. Cenah para mitra rek kaonangan ka Cikara Mas teu jadi. Da panasaran ningali kana kaayaan nu jadi anak. Ayeuna mangsa geus peuting geus wanci Isa. Asa geus waktuna keur maranehna mariksakeun kana kaayaan nu sabenerna. Numatak bari ati-atina keregan padna harita sasauran kagarwana Juwag Icih. Ani buna apa? Naon cenah anak urang teh pangna kitu pa? Ih nyaduh ka atuh amana da teu masihan ieu berarti anana yen Endah bari sadieu. Walor Icih regot ngaran. Jalan Icih regot ningali eueuh ti susu sehat satengah heula. Sok dipina di luhur meja marmer. Nyatang due aya naon-naon meureun kaya kieu mah yeuh. Jeung Abdul sigana mah ibuna. Pangna Endah kitu. Ayana teh datang-datang tadi berang langsung kanggon. Nepi ka ayeuna terus ngerem maneh teu kaluar-luar deui. Jabat ti eta pan dina datang ge sosorangan. Anu mawi sakapeung mah sok teu ngartos ibu mah. Upamolaha Abdul teh amana? Benar di kumaha Gan Padma nitip sikit di barengan ku kapanasaran. Urang teh apalnya dinamikanya ka Abdul teh. Urang kumaha nyenangkeunana malah apana di modalan sagala rupana. Nya kitu teh nyeun imah meuli mobil. Apanti urang duit nate. Tapi nah, hari kanak urang bat ngalalaworakeun pisan. Memrakin kakeheul kanu jadi minantu. Jol nyalahkeun we sasat pamaido. Ye, ulah nyarita kitu ibuna. Ulah waka boga sangkaan goreng. Jeung ulah ngukit-ngukit. Kana kanya urang kana pamere Hujan penggarwa. Atuh sumuhun lain mulang terima ku kasenangan. Ieu mah direrenceung ieu. Didedengkeun teh kalah ka minang pasea we, minang palearea omong. Malah apanan lain kakara ayeuna we. Pokona mah Endah punung teh, dina bulan ieu wungkul aya kana opat kalina. Nya najan kitu ari cicingna kasalahan mata cangkaruhan. Aya di mana nah Abdul salah atawa anak urang nu salah. Jadi anak urang teh nu salahnya. Bu Icih meni nyereng ngakagan Padma kalayan leuleuy bari lemah lemah.
ibu nak. Tapi kangaranan rumah tangga, nyapanan sok ayah pake truk nak. Lir upama piring yang senong pake truk tante ibu nak. Ayah nama meninggirasi nak keluar. Enak nak, tentanya ayah naon-naon nak. Bang mana-mana yang datang sosoranganan bari yang cerik segala rupa. Cikan itu berateang. Dan tabung lagi jurung kabu ici sang kanyang. Marah keluar pijero kamar rek ditanya sababu-sababu. Pana datang sosoranganan dibarengan ke dibarengan kesalak ini. Pengepa dan abdua tuan. Ya sahulah para mitra sikap si neneng pancok bawa pakar pansorangan etama yang kebiasaan ama apa anun buat ici ngerangkin alasanana pangambungan yang ibu endah dan bang-bang ngering hapat. Apalah bahaninya nama apa ge apa dan muan nyarek diantep gitu baik jeng cingkup maona wegah, tanya eta nu matak wegah teu wegah atunya sok sanajan haroream oge wayahna edah sina ka dieu urang ajak ngobrol urang tanya ngeunaan kayaan atawa kajadian sanyana nu tumiba ka manehna daripada pada teu silih tanya mah tumuh punggung bulih hideungna. Aya paribasa, ada ku omong, goreng ku omong, itu dari ibu nak. Kumaha
naon ali meureun. Tarik. Tahan we sang kandaikeun kaluar. Namun keukeuh peuteu keembungan mah taya maksud daek nepungan atawa nurut ka urang. Eta mah lain deui samasalahna ibuna. Nu penting dicoba heula ngarah yakin kumaha kumaha kaayaanana ibuna. Nya urang cobaan we susuganan hasil apana. Bari. Tengah nu kapaksa Bu Icih teh burung ngagugu oge kana piwaranganana Ganpad mah. Hari tangga dikitan kana palebah pantok kamar nu dipake besorangan dipake ningkem besorangan pake dipake anu nutupan sorangan maksudna mah. Mari keluar heula nyanyi keluar heula sakedeung kituna teh para mitra jual Ici bari keketrok kana panto bari plafer bari pop heula enah anaki atuh para mitra sadaya tungtungna gaur ibu enah gagauran ceurik bangunukanya nyerianak malah karenge aya sora brag-brig-brug sagala sigana mah neunggeulan bantal atawa kasur keur meupeuskeun kakeuheula hatena dikaranapan ku maneh. Jar si Abdul si kasebelan, aduh si Abdul teh ibu ampun teuing mana sajeroning ceuri. Ngomong-ngomongna sanginahna ngomongkeun salakina sanginahna katingali si ganu keuheulna teh kagan Abdul. Ih urang ngobrol di dieu. Yeuh mama cenah aya kapanasaran palayu unik. Nah kana kaayaan nu sanyana nyai. Aduh. Kieu-kieu teuing malah kajeuning ngeran. Awe kajeuning jadi lana. Kajeuning teh boga salaki we atuh ibu lah kurang aja. Si Abdul teh punggung ge. Meni ngobrol heula jeung geura tepikeun sagala rupa Bang Baluh ka amana. Sok ge certipikeun ka tunggeunah teh caritakeun ka ama jeung ka ibu, sok anaking kaluar. Sok geura ka dieu yeuh ditungguan di dieu ku ama jeung ku ibu. Sapik kampol. Ah ngolo Bu Icih. Kalau jadi anak sangkan keluar mohonan karena pengangkirna atau pengajakna ngir ngobrol sakurang-kurangna nalas sagarupa Bang Baluh atau kasedih Bu Endah bisa dibadangkeun bisa diteangan jalan pikeun keluar ditungguan rada lila panto tetela tacan keneh dibuka. Hari disurungkeun da puguh netelakeun yen ditulakan di jero. Bu Enah kacan mukakeun panto, kacan aya kaluar nepungan. Nu jadi ingungna nu keur nungguan. Malah kalah kadenge Bu Enah nyarita kieu. Hoream ibu lah hoream kaluarna oge hoream. Ih nah. Make jeung hoream sagala ari nyai. Kumaha we? Mama mah sok eta sok teh. Bu Enah teh kebat nyaritana. Kalah ditungtungan deui ku ceurik ngagaur leuwih tarik batantan. Katingal kebab. Mun anu kanyenyerian kadanguna teh para mitra bangun nu kanyenyeriana. Kaayaanana bari pang mahudang pikawatireun nu aya keur Bu Icih. Sok naon ari mamah hidup teh anaki sok naon atuh panasaran ibu mah sanajan
Pan geus apal ge kana adat pangadat anu jadi anak panasaran hayang langsung ngadenge alesan ti jenisna. Ka apa deuk ka mah? Ah, enah mah. Pongana sok mangweundangkeun we si Abdul atuh da mama. Burung terus terang Bu Ena dina geter kekecapanan anu pinuh rasa kakeuheuh. Juag icih teu burung ngahelas para mitra na Bandungan omong. Anu jadi anak saperti kitu. Salaku saurang awewe ma ibu icih ge bisa ngarasakeun kana kaayaan hate Ena. Bisa ngarasakeun kumaha keuheul jeung tugenahna. Upama salakina salila ieu sok dibela wae ku nu jadi ku ganpad mangkaning najan kumaha Bu Ena teh apana hayang ngajajah hayang bisa ngatur sagala rupana kagan Abdul bari jeung kawina baheula oge apan geus ditekadan ku hayang hirup babarengan sagala rupa perkara Bu Ena nu ngatur pek kadieunakeun ganpad sok melaan ekagan Abdul sok nyalahkeun bae kana sakur tindakan jeung pagawean Bu Ena pantes upama Bu Ici harita nepi karumeng napanjang barengan dadana nu ngadadak karasa sesek ngasoheula para wargi ngasoheula ngaso bisa dibadanikeun utamana mangarah ka nyahoan alesanana nu sabenerna pangna Bu Ena datang dadak-dadakan bari dina kaayaan nu matak pikaruneun matak salem pang pinuh ku tanda tanya nya alatan anakna kitu ka nyataanana para mitra apana nu ngalantarankeun Jan Padma jeung harita teh jeung Ema Ici Embu Ici henteu tulus init kaonangan. Bu Ici para mitra sadaya harita keketrok kana panto malah satengah dijedoran bari pokna tarikna terus. Ayeuna mah Nyai rek kitu rek ieu kaluar heula. Teu engke sagala rupana tepikeun bejakeun ka mama anaki. Mangga tuh Bu. Bu Ena teu nurut kana pangajakna Ma Ici.
Harita kene cengkatina Arisbang terusan nyusutan heula Cipanon berai muka kempan. Ampun, teuing anaking eta beungeut meni geuneuh kitu. Eta panon meni carinul anaking beuh. Dadah teuing. Ibu, aduh. Gabrug ngarangkul tadi jadi ini terus nangkeuh pageuna. Kurang ajar si Adul ibu. Manehna tapi kan nyiksa ka endah bu. Nganggap enak meni barang murahan meni nganggap sampah ibu. Dan keingan ibu si Adul tes kurang ajar. Utan nyai teh disiksa. Cumuhun bu mangkaning di mah batur. Mangkaning loba batur meni era kabina-bina wirang. Enama meni kaya ajen sapeser. Enama meni kaya harga naon-naon ibu adunyaan meni wirang deh ibu. Karunya teuing, deuh teuing geulis anak ibu. Buuk Bu Endah nu ngarumbay lantaran gelungna udar. Hari tadi usapana ku maoa ku Bu Ici. Dibarengan ku kanyaah jeung ngerasa watir taya papadana para mitra tinu jadi indung kanu jadi anak. Hayu urang di ditu dina korsi anaking. Mama hidup teh panasaran cenah hayang nyaho kana kajadian nu sanyana. Bu Icih nungtun Bu Endah, Bu Endah unggeut lalaunan. Bari ciri keurih eurihun Bu Endah tetep ngarasa tigenah nu pohara. Alatan Jang Adul nepi ka tega nyaboh ngibankeun dampalingeun ka maneh. Jek diuk dina korsi hareupeun Gan Padma bari tungkul ngeluh teu tingaleun eurih eurihunana. Cipanon terus murubut maruragan kahana. Digireunana Bu Icih bari terus ngusapan milu alum. Milu nguyung ku ayana nu jadi anak mata pikareunyana. Gan Padma nu kita tadi ngerasa kesel nguana kaluarna nu jadi anak. Jaba panasaran hayang apal kana naon geus ngalantarankeun anakna datang beurang tadi. Bari terus ngerem maneh di kamar. Ayeuna beuki tambah panasaran sakaligus heran lantaran anakna tumungkul ngeluh bari sumegeruk ceuri bangun kana nyeriana teh tadi ge memang kadenge naon rupa nu jadi bahan obrolan antara Bu Icih jeung Endah ngan najan kitu tetep panasaran cana pisan ka nyaho kana kaayaan sabenerna lumatak gancang Gan Padma nyarita dariana Endah. Mama tangga sakideung ngeluk tungkul bari anger sumegeruk ceuri. Aya naon sanyana nu geus tiba ka diri hidep teh. Sok caritakeun ka mama, Endah. Wakakeun masing baraka, ia aya nu dibingbing keur di sinang siloka. Caritakeun satarabasna saujratna, mudah-mudahan mama aigeus nyaho nu jadi masalah nama. Bisa atuh, lamunna ieu kudu diungkulan kumaha ngungkulanana. Sok caritakeun anaking. Kalayan Dariana keur langsung Gan Padma nanyakeun, naon-naonna kana jadi anak? Manehna hayang jentre sabab musababna pangga nu jadi anak dina kayan kitu bari dina pipi ngagempeng. Mama teu teuingeun si Adul mama. Oh, bula kitu nyarita teh. Eta teh kasalaki nyebut si kitu. Ulah nepi ka kitu anaking. Sedang apan salaki teh minangka panutan urang pimpinan dina rumah tangga. Ulah kitu sasasisi ka salaki. Dan Padma megat motong kalima. Udahnya mama mah tudak. Ulah ya basa tidak segala rupa. Pokona mah kudu tetep hormat. Najan kumaha apan salaki teh gaganti kolot. Bari jeung anu ngabina ngabingbing ka urang dina rumah tangga. Apa jelas salaki teh kapala rumah tangga? Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun dongeng. Ngasoh heula para mitra anu mulia, ngasoh. Hmm.
sadaya, Bu Endah teu nyarita naon-naon tungtung nama. Da pamikirna najan loba carita komo upama kudu nempas mah kaya hartina. Biasana apan Gan Padma sok ngelaan wae ka Gan Abdul. Aya naon pangna hidep tadi beurang datang sosoranganan bari rurusuhan. Kalayan tuluy ceurik tuluy ngaringkeb maneh di kamar teh. Aya naon anaki? Gan Padma tumanya deui. Ibu Endah teu nyarita teu ngawaro kana pananya tinu jadi bapa. Nya kitu ayeuna mah ceurikna geus eureuh. Geus teu eurih-eurihkeun deui saperti tadi. Nu aya mangaharuk we marengan hate nu nya-nya ngarasa keuheul jeung bingung. Malah make jeung hoream sagala mun kudu gagancangan tepung jeung nu jadi salaki. Tapi tina tungtung hate nu pangjerona. Ngageremet deui hayang males nyiksa hayang marikeun katugena hate. Lantaran Bu Endah kala kajempe ngareret kanu jadi pamajikanana Gan Padma teh. Sugan ka ibuna kungsi nyarita. Aya naon cenah tadi si Nyai teh? Sugan geus balaka perkara naon-naonana. Cing atuh caritakeun ka ama. Sanajan teu terus terang oge tapi sacara samar-samar. Tadi teh nerangkeun si Nyai teh cenah disiksa ku salakina. Palona mah juag ici. Bari katangan bangun anu milu keuheul jeung ceceud ka Gan Abdul. Gan Padma nepi ka istighfar. Astagfirullahalazim. Beuh, nepi ka kituna. Rek ka Endah pok tumanya. Nah bener salaki hidup nepi ka tega nyiksa ka hidup teh anati. Bu Endah tibang ungeuk lalaunan bari teu ngomong. Kania ya atuh aing kitu mah. Beuh. Rayap deh kambu icih bari terus nyerita deui para mitra sadaya Gan Padma teh. Salila. Napunten. Nanaon sababna cenah pangnajang Abdul nepi ka tega nyiksa kana anak urang teh ibuna. Watosna kabujeng seueup di para wargi. Upina dicekapkeun deui ka dieu bae heula carios nyambung anu judulna nya eta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian kasalapan. Ulah kirang-kirang nya ngahapeun. Ini jeung pantun.